Azragan ganab ihajat biwajudil Mustafa Ahmad wali ahlil gani onzo. Sing enggal dinasibukeun ku Allah, ibu-ibu, bapak-bapak enggal tiasa angkat ka Mekah. Amin. Haroyong ibi ka Mekah. Baroga duit nantu. Khusus tangge para pabuda sareng para duda manawi aya. Araya duda. Mana jalmina? Mudah-mudahan para pemuda sareng para duda nu ngajawab salam sing dinasibkeun ku Allah kenging jodoh anu geulis sapertos abdi. Amin. Ibu-ibu nu ngawaler salam bari ikhlas, mudah-mudahan enggal dikersakeun ku Allah lalunas hutangna. Amin. Araya ibu-ibu nu garaduh hutang. Atuh paingan bieu amina meni tarik. Jadi kaciri nu tarik amina nu beda sorakna eta teh cirina ibu-ibu nu gede tanaga. Alhamdulillahilladzi arsala abdahu liyuqdiyannasa minadh-dhulumati ilan nur. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Muhtar wa ala alihi wa ashabihil akhyar. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullah, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Al ayat sadaqallahu al adzim wallahu a'lam bi muradi. Wa qala nabiy sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Al hadis sadaqallahu al adzim wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim. Wa nahnu ala dalika minas syahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Lahir Nabi nu sajati ngajadi sajarah anu abadi, nu sok diperingati ku kadang wargi utami ku jalmi-jalmi nu hadir dina ieu wengi. Bingah dina hate abdi sabab nu hadir ia jalmi jumlahna langkung ti hiji. Sanajan beda-beda profesi oge beda-beda potensi. Di antawis nu hadir pameget sinareng istri, pamuda-pamudi, para ulama, para kiai. Utami ka panitia sanajan kasimkuring dina ieu wanci encan mere cai. Bahkan dina ieu pangaosan dieuyeuban ku pemain inti ngaji nu geus teu bireuk deui iwal aki-aki jeung nini. Aya nini-nini. Nu sami-sami carandukul dina teras bumi sareng dina luhur kursi. Maksud tujuan angkat ti bumi sami bade tolabul ilmi sejak ngabandungan dakwah ti hiji istri. Nu asalna ti daerah Kecamatan Parigi. Mugi-mugi sadaya jalmi nu hadir dina ieu wengi harepan anu utami koyong jadi jalmi anu sae mungguh Gusti sehingga urang sadaya di akhirat jara di ahli sawargi. Amin. Ya Robbal. Lahir Nabi anu mulia ngajadi sajarah anu utama, nu sok diperingati ku sadayana utami ku kadang warga nu hadir dina waktos ayeuna. Samalik nu hadir jumlahna langkung ti dua. Di antawisna ibu-ibu, bapak-bapak, para jemaah, para ulama, tokoh masyarakat terkemuka, rahayat aparat desa. Utami kasih akang nu tita tadi can eureun ngabagikeun cikopi bari ka tukang macan kabagean teh katingalina.
Mudah-mudahan urang sadaya nu hadir dina waktos ayeuna anu dieuyeuban ku para ulama sadaya na utami rahayat aparat desa tokoh masyarakat terkemuka bahkan tangtos dina ieu waktos hadir budak sinareng randa teu aya kajaba urang sadaya maksud tujuan utama bade ngabdikeun diri ka Gusti Allah Ta'ala. Moga-moga urang sadaya ku peringatan lahir Nabi anu mulia dina waktos ayeuna jadi wasilah keur urang sadaya di dunia jadi jalma anu bagja tur takwa. Moga-moga di akhirat jara di ahli surga. Amin. Ya Robbal Alamin. Aosan Al-Qur'an nu dipasieupku aosan shalawatan. Bahkan nu ngaosna tadi Al-Qur'an katingali jalmina ayat tiluan. Aosan Al-Qur'an kali shalawatan anu dibiskalan dituturkeun hempak merbayang sababarengan. Mudah-mudahan tina eta aosan shalawatan jadi kautamian keur urang selaku insan. Diangkeun jantan umat Nabi nu pinuh ku kasampurnaan sehingga di dunia urang pinangi jeung kabagjaan. Mudah-mudahan di akhirat sasarengan di syafaatan. Ya Robbal Alamin. Ieu teu salah mere cai loba-loba teuing. Aya sprint, aya susu, aya krating deng. Oh, da abdi teh lain Mbah Marijan. Salawat berkah kasalametan mugia salamina dicurang limpahkeun ka paduka akhir jaman. Pinuh Kang, sakalian atuh jeung wajid jeung cau ka dieu kan. Kakarek abdi mah ngaji ya disubahan loba-loba deui. Oh, rajin teh loba hargana ge murah 3.500. Salawat berkah kasalametan mugia salamina dicurah limpahkeun ka paduka akhir jaman. Muktosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tong repek wae eceuk kalapari luak lieut jawab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kulawargina ka para sahabatna tabi'in tabi'atna dugi ka urang sadaya sebagai umatna. Moga-moga utami ka para ulama selaku pewaris para ambia nu jadi merkuri dunia nu sok nyaangan ku elmuna ka urang sadaya. Moga-moga para ulama nu aya di ieu lembur kampung naon ieu teh ngaranna kampung naon Babakan Mulia eta si Akang nu make batik teh dek we cicing geus babagi cicing lain eta teh teh bujurna teh meni mung pisan cicing. Babakan Mulia leres terutami sesepuh di Babakan Mulia para kiaina para ajengana mudah-mudahan ku Allah sing dipanjangkeun yuswana. Amin. Aminan. Tuh nu ditukang aya nu teu amin jiga nu keuheul ka ajengan sing panjang yuswana. Amin. Tambih barokah yuswana. Amin. Tambih barokah ilmuna. Amin. Tambih barokah milik rizkina. Amin. Moga-moga sing tambih bojona. Setuju henteu? Bu, setuju? Henteu. Kunaon atuh cik keneh aya nu amin? Kan ibu doa nu terakhir tong jadi emutan. Yang penting semua para ulama, para kiai yang ada di Babakan Mulia khususnya umumna nu aya di desa Gunung Manik sing panjang yuswana berkah yuswana. Amin ya Robbal. Pengatur waktu, penjajab acara, panatat salagara nukusim kuring dipihormat. Hadrotul kirom, para ajengan, para ulama, para kiai, wabil khusus manawi ayah bapak majlis ulama desa, anukusim kuring dipihormat. Aparatul pemerintah bapak kepala desa na kali jajaran aparat desa. Oge teu hilap ka bapak RT, ayah pak RT, pak RW na ayah. Wabil khusus yanu kagungan tempat sohibul bet bapak ayo laras kita nu kagungana bapak yoyo bapak ayo ayo jeung yoyo nu mana jalmina pak yoyo oh pak ayo nu mana
Iya teh adi lancet, ayo jeng yoyok teh. Kabeh urang jawanya. Ya, dangaran aku ece. Setiap ngaran jelema nu ku berarti urang Jawa. Karena Sunda mah beda. Sunda dalam bahasa jeng Jawa beda nak saeutik. Ari Sunda mah deket nak kana A, Jawa mah kana naon. Oh, mundi Sunda iya, mundi Jawa yo, sok nemal akang tong kalau molohok jika ceng-celengan karan itu teparuku. Mundi Sunda nana, mundi Jawa nono. Mundi Sunda batal, mundi Jawa botol. Mundi Sunda mangga calik, mundi Jawa monggo monggo linggi, ucok, banyak monggo colok. Allah tidi tuna dibabakan mulia meureun kitu tetap aya tamu si ijemah monggo colok kitunya. Mundi Sunda sarjana, mundi Jawa sarjono. Mundi Sunda kuntul, mundi Jawa bango ngecek. Eh si etapa negatif bango ngecek. Kapan kuntul jeng bango teh sebangsa ning manuk sawah. Ngeres pikirana. Mundi Sunda kartana, mundi Jawa kartana. Jadi ieu teh Mang Ayo jeung Mang Yoyo teh adi lanceuk urang Jawa. Pamajikanna mah urang Sunda, cek beja ngaran pamajikanna mah Yayah. Mun akur urang Jawa mah pasti Yoyo gitu. Atur nuhun ka Sohibul Bait di dieu nu parantos tiasa nempatkeun sim kuring. Samalik memek parantos di suguhan ngencan ari ditawaran dahar mah abdi teh. Ece tos taruang teu acan. Tos alhamdulillah bunga. Teu aya hinggana abdi mah ece sanajan abdi teh acan di paparin tua. Abdi mah kuningali ece jeung akang ge geus wareg. Naon sababna abdi mah bunga ningali jamaah di babakan mulia mah ternyata ece garulis karasep loba nu mirip artis. Mohon kaciri diharapkan abdi lebak nu mirip si Tukul. Katingal dipalih ditu ibu-ibu na seueur nu mirip si Omas. Alhamdulillah. Acak. Subhanallah hapunten bapak sadayana. Abdi kaget, ya teh jika nuker hajat, bet ya teh mulu dan teh gening panggung teh meni gede-gede teuing, macam jabaluhur. Sok abdi maras kamari, abdi kaditu pangawasan, ka daerah Karangsembung, ka Cirebon, luar biasa panggungna teh gede, macam jabawedo. Penasaran abdi naroskeun ka panitia, bapak cing teh ya teh panggung teh meni gede-gede teuing, jabawedo, datara ayamu balik edan. Ari malam kamari aya naon? Aduh cenah Bu Haji, malam kamari mah nanggap artis. Sabaraha mayarna? 100 juta. Gede-gede teuing, kalbar lebar. Da kamu balik macan pernah eceu aya nu mere duit 100 juta. Ka dieu ka Gunung Mani ka babakan mulia pernah ngundang ajengan mu balik diberena dibayarna 100 juta. Atos teu acan? Abdi ge eceu minung ka Gunung Mani can pernah dibere sakitu. Nya. Tapi ternyata geuning eceu ari ngonang artis mah ternyata teu aman. Seueur kajadian termasuk di dinya harita di Karangsembung meleman ka hiji seueur nini-nini nu kasereb ku nu jarogen teu aman. Wengian kadua nangap pongdut eceu. Terang eceu pongdut. Ari pongdut teh naon? Pongdut teh jelema ompong gendut. Bumian kadua mana ngapongdut cenah ibu. Tapi teu aman, lebih teu aman. Seueur pamuda nu silih kadek parebut parawan ngan teu teurak da teu kuna. Bumian katilu alhamdulillah Bu Haji kokocok ku pangajian ngonang abdi keur pangajian mah eceuk aman. Tidak ada terjadi apapun sabab nu hadirna teu daratang. Subhanallah ibu bapak ternyata alhamdulillah urang duakeun. Mudah-mudahan ieu bapak-bapak nu dikarupea sing tambih-tambih kabingah amin.
atuh geuning eta ngajanteng keur ngamera teu dikopeah doakeun atawa ulah. Eta ieu nu kacirina. Ieu nu teu dikopeah doakeun ulah. Musyawarah heula atuh. Sok sepakatna kumaha ieu eceuk nu teu dikopeah kira-kira doakeun. Mudah-mudahan nu teu dikopeah sanajan kacitarang herang sulah. Dina doa ulah rek diwilah-wilah kurang suhunkeun ka Allah nu maha murah. Aminan ia doa ku sarerea masing meriah. Amin. Tawa ka aramin da encan ngadoakeun age. Moga-moga ia nu teu dikopea sing leungit ka susah. Amin. Alus teu doana. Alus teu bi. Jadi anu paling susah mah mohon maaf. Sanajan kamera boga, sanajan akang imah bertingkat boga, itu belum termasuk orang yang sukses dan kaya. Naon sababna ibu, nu kaya, nu susah, lain berarti nu teu boga duit loba, lain nu teu kabeuli ayeuna mobil merekna jiga batur macam Fortuner jeung Avanza. Tapi nu paling susah na jelema urang babakan mulia eueuh deui nu hadir ngaji ayeuna iwati nu teu kabeuli kopeah-kopeah acan. Subhanallah ngankeun eueuh da tukang kamera teh jaba gede gawe teh. Heun abdi yakin tujuan mah sarua sarerea oge rek dikopeah teu dikopeah. Tujuan utama ingin mendambakan ridho Allah Subhanahu wa taala pada ibadah ka anjeunna. Moga-moga urang sing jadi ahli surga. Amin. Ya Robbal. Bu. Bu. Nemal atuh ece, Bu. Calageur. Daramang. Alhamdulillah, iya bapak-bapak na daramang te. Dan nu ditukang mata nyora iya. Nu diharap desa etik, nu nyora na te. Mata abdi mangges dina pangajian malah bapak-bapak mah mending kene baralik daripada te nyora. Geuleuh atuh da eco. Aya tamu cicing pangharap na. Jentul na bungkeluk na aya nyora ente. Disebut cengcelengan da arah rusik atuh nya te. Maka da abdi mah ibu setuju keneh dina pangajian mah eueuh lalaki daripada kudu eueuh awewe. Itu reka mana ngabring ka ditu? Jeung eta nu dibatik tapi tiluan wae. Sing dipegang jurig si antap. Subhanallah ibu, bukan berarti gudang garam tiap punya selera. Lain berarti lalaki sok resep ka awewe. Normal boro-boro pangkat ayeuna anak muda. Nu kamera masih keneh muda normal bapak lamun resep ka awewe da boro-boro nu ngorek tu geuning si abah kita tadi melong we ka abdi teu ngicep-ngicep. Nya normal itu sebuah realita fakta nyata semarak suasana mah ibu lain ku pedak loba lalaki anger semarak suasana mah loba na awe nu sok indit kana pangajian ngolobana awewe memang atuh eceuk. Nusok daneng dina pangajian, nusok rence di kupakean, nusok alat ilik kana pakean batur, awewe nusok angkat kana pangawasan bulanan lolobana, nugaduh panyakit bulanan, nugaduh kiridit bulanan. Makin tarik tangaku yo, ajengan runtag rumah tangga nak kagodaku. Nusok manyun tekaok salaki teboga duit. Nusok nganyuk tara bebeja ka salaki. Matak dina naraka oge lolobana. Alhamdulillah. Dulu kitu. Si Ijem kana naraka syukuran. Naudzubillahi min. Sugan ibu-ibu urang babakan mulia mahayang kana naraka tawar. Oce, hoyong ka surga, hoyong ka naraka. Ka surga apal, teu ibi jalan keur ka surga na. Teu kuyos di bejaan ku abdi ayeuna. Teu kieu jalan ka surga teh. Ka mana mah ibi jalan ka Jogja. Ka dieu mah akang ka palih wetan. Ka mana mah
ka surga kadieu mah Allah Abah kapangajian sok kurang kompak awas anu ditukang teu milu burut sia kana sok kompak geus da dina ti korona geus aya geus teh bekaskeun bisi setruk sok kapangajian tuluk tuk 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 da pasti aya etaan si itu menitari gerak ada abdi mantu nitah ujung lain hidung sorangan karena teh elik mah pacak mending ajak edan sekali untar kecil ku abdi di piwaran nyebut jreng tuh badami hula tadi kecejeng abdi atau memang kecil magis ayah maksud ini ti imah kadia wayak kirek nyebut jreng tapi begitu abdi nyebut tuluk-tuk spontan si itu kompak jreng. Ya Allah, penasaran muntah nyebut etanya ceh dan alus na setelan etate tuluk-tuk jeng jreng tes setelan tepat jeng igo mual betah ayah jreng kewek naonan tuluk-tukan mual betah ayah tuluk-tuk kewek naonan jrengan mata kurang judulan peringatan maulid nabi tahun ayana iya ngaji judulna tuluk-tuk jreng ima bari ngapal kan subhanallah luar biasa ibu bapak. Ieu teh desa Gunung Manik paling ujung ieu teh babakan mulia teh. Mohon luar biasa bapak-bapakna kompak sabaraka RT-an ieu teh. Sa RT. Alhamdulillah mudah-mudahan ibu bapak sadaya nu hadir dina ieu tempat dalam rangka peringatan Maulid Nabi ieu sing dicatat ku Allah jadi amal ibadah di payuneun Allah mudah-mudahan urang di akhirat ayat di bawah bendera Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Jangan dulu kemana-mana ibu, insyaallah saya akan kembali setelah yang satu ini. Bibir pecah, tenggorokan kering, itu mungkin tandanya kurang bingung ya teh kudu nu mana heula ieu mah haseum nu kana ieu leuwih haseum kayak dibuat susu biaya iya si kedeluarsa kecil ah tapi yakin susu biaya mah ada mual kedeluarsa mual ecel etama iya mah pasti susu Indomil anu sasetan teatan dan itu masuk ayah kedeluarsa hari susu bi ayah mah mual sabab etama nuk itu mah berlaku untuk semua umur. So bisi teu percaya akang dina Indomil mah dina kalengna pan sok aya tercantum tanggal kedaluarsa ayahnya kang nya. Aya ajaran sok ayeuna ku payoyo nu bi ayah singkapkeun dina handapeun putarna. Aya moal tanggal kedaluarsa. Moal. Nya, mata cek abdi ge yakin nu kitu mah ibi berlaku untuk semua umur Pak RT. Budak nyot aki-aki ngabinyel. Merekna lain Indomil nu kitu mah lain susu bendera, merekna nu kitu mah susu cap tepung. Naon sababna? Sabab lamun dibenyeng ka gigir tepung jeung cangkeng. Di bawah nangkarak nampuyak juga ceplok nok. Di bawah nyangin kerek bahe. Di bawah ngarengkol keplok. Di bawah dongko juga salendro. Malam Jumaah mang yoyo ngobeng hese kapangi. Kamana nyelak nahanapun kelek. Bikin nyelak kalah nyelak dina huntu. Engge mang yoyo hitung-hitung ngadahar baso urat. Kapan etama kemasan elastis tidak mudah tumpah tinggal nyot nu kitu mah tutup berwarna hitam tapi tidak mudah berkarat ngeceuk. Si ibu sadayana cenah ngaji susurian wae ieu mah keun bae eceuk kapan ari seuri teh sehat ibu ari susurian sehat teu gumujeng sehat teu sehat sehat sote lamun serikna di nu loba batur so mata kece mempeng ker loba batur pangga kece seserian bubujuh engke maka sewah batur ucap tong seserian yakin ku salah kini setrum dah. Si ibu bapak subhanallah luar biasa ya te kursi teda ibu bingung milih nak nu iya ledok teing nu iya telas teing iya naon aku akang seri barinya ngelepang di janggut
Ibu Uyas bari ngadag. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Si Abah, Abah kunaon pogo sih tadi meni malang wae. Si Abah itu di jaket geraca bari ngepluk kudut melong wae. Sok eta ibadah Abah lah ieu. Datara unggal poe ieu pangijeng abdi nyabaknya. Unggal taun ge tara sok Abah mungkul aya. Kudu ka panganareng mah jauh Abah. Sok ayeuna aya Abah anugerah yakin ningali abdi ngan abdi ditinggalikeun ku Abah musibah ieu teh Abah. Dan normal aki-aki geuleuh apal nu geulis mah tuh. Deh Abah bisi pohokan ini. Ieu peringatan teh peringatan kelahirannya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang sungguh Nabi Muhammad sangat luar biasa. Geuni aya jelema di dieu. Subhanallah, berarti Mang Yoyo ieu nu hadir urang babakan mulia teh geuning keur ngaji teh lain jelema unggul jurik oge aya hadir. Yuk nya jurik aya eceuk. Subhanallah, kompak di dieu mah ngan beda jurik jeung manusa eceuk. Lamun keur ngaji jurik bekieun ngaji jelema oge resepeun kana ngaji ngan aya bedana. Ari jelema mah cicing masuk dinu caang, ari jurik mah cicing mah dinu. Eta bedana, betul. Gitu. Jadi lamun aya geuning itu di dieu, kurang babakan mulia keur ngaji tapi cicing mah dinu poe kitu teh berarti ngaranna nyumput itu teh eceuk. Itu mah nyumput, mah aya jurik ararudud eceuk. Aya jurik dia harudum sarung eceuk. Subhanallah, keun eceuk. Rugi eta tadi dinya cicing niat teh kana tetep ka digegel jangkrik. Subhanallah, Nabi Muhammad sungguh sangat luar biasa. Kalau Nabi Muhammad ibu mau dibandingkan dengan nabi-nabi yang lainnya, Nabi Muhammad masih tetap unggul. Sehingga disandang oleh beliau gelar Sayyidil Anbiya, gustina, pemimpinna para nabi. Bilih ibu hayo ngabandingkeun Nabi Muhammad jeung Rasul-rasul nu sanesna, silakan. Tapi Nabi Muhammad masih tetap unggul, maka disandang oleh Nabi Muhammad gelar Sayyidil Mursalin, gustina, pemimpinna para rasul. Nabi Muhammad bari dibandingkeun jeung makhluk-makhluk urang Gunung Manik, silakan. Jangankan dibandingkan jeung makhluk urang Gunung Manik, saantero alam jagat raya ieu, lamun dibandingkan jeung Nabi Muhammad, teu aya bandingan. Nabi Muhammad disandang gelar Sayyidil Anbiya, Sayyidil Mursalin, Sayyidil Makhlukat, Abdulul Makhlukat, pemimpin seluruh para makhluk-makhlukna Allah. Itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ya Nabi, salam sadayana. Ya Rasul, alaika. Ya Habib, alaika. Salawat. Semangat ibu, yakin ku mau salawat bakal hadir ruh Nabi Muhammad. Ya Nabi,
rindu ku anjeuna umatna nu seueur maos salawatna. Wa qolli anta mis salawat, karena kita ingin mendambakan syafaat dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad rindu kepada orang gunung manik, termasuk ke orang babakan mulia. Siapa umat Nabi yang dirindukannya? Siapa umat Rasul yang dirindukannya? Ayah umat Nabi nu dipikasoan ku Kanjeng Nabi, ibu diantawisna ibu bapak nu teuleh bahanna lamekna bibirna selalu basah dengan baca istighfar dan bacaan sholat. Ibu hoyong dipikasoan ku Rasul, ibu bapak hoyong dipikacinta ku Rasul, maka nasok bibir orang tetap basahi dengan bacaan istighfar. Astagfirullah babakan mulia. Selamanya setiap menit setiap detik kita selalu baca istighfar dan baca sholat. Subhanallah, ibu kamu malam Jumat ibu mau sholawat fikuli yaumil Jumat samanina marroh 80 balik maca sholawat na bufirah dunu bahu samanina amah bakal dihampura dosa 80 tahunun. Kau buat ke amin encan macam na oge insya ibu osok mau sholawat 80 balik malam Jumat. Tara, sok kema ecek malam Jumat menang ganjaran sholawat, menang ganjaran ngabdi kasalaki, menang. Sok ecek teh kema reksarek salaki teh keplokan bujurna bari maca sholawat. Osok ibu ngeplok-ngeplok bujur salaki di pepene di usapan osok. Ada boro-boro ecek abdi getara. Enging mah ecek tiap malam Jumat
maka ning saur keterangan taruskan kakang ajengan ngan abdi duka eta ti mana hadis jeung dalilna. Cenah lamun pamajikan daek ngaula salaki, salaki daek ngaula pamajikan, di mana malam Jumaah eta teh ganjaranna teh akur jeung maehan Yahudi 70. Nya mataku ge mah eceh malam Jumaah teh tong sok jong-jong nonton TV, batur mata darus imah nonton TV, henteu nonton TV masak, teu apal salaki mah di kamar geus dedehem wae. Tepikeun ka batuk salaki, pora eueuh soraan dedehem pamajikan teu ngarti-ngarti. Salaki di kamar jam 8. Eceh singartos, sampeurkeun salaki teh, "Bapak aya naon dedehem?" Kadieu mamah eureun tong masak wae sampeurkeun. Kapan ieu ka pamang cenah ngejumayunan kompor Bu Haji, bawa jeung komporna. Sok taros caroge teh a. Kumaha betahna eceh panggilan ka caroge eceh sok nyebut naon? Papa. Papa. Lupang atuh. Papa, naon deui nu mesra atuh eceh? Bebek. Ikolo si itu nyebut bebek, teu apa sukuna jebrak teteh eceh. Nu babak bebek mah nu lecop eceh. Ieu romehun mah abah we lah. Bagolo. Dana naon ge kudu akur jeung kaayaan atuh eceh? Nya. Abdi ge mesin kaayaan ecek batur cek si abah mah cenah dagelis awewe nya ceh nya. Can pernah abdi mah mesra sugan papa piayang da sok ningali kaayaan ada geuleuh atuh papa piayang ari syukur roromehkeun bari jebrag mah ceuk. Mun kitu pagawe negeri lalenco pantes papa piayang. Duh abdi ge boga tatangga bade ka mana pap bade ngantor yang naik Fortuner mobilna teh gaya pamajikanana mangkat bade ka mana yang bade balanja pap naik Honda Jazz ari Mang Juhadi jeung Bi Edoh geura ceuk. Panggilan papa piaya ari ngalpoe lalaan jengkol atuh geger sadesa bade ka mana pak ngala jengkol yang bade ka mana yang bade ngarame pak cenih. Oh taros ibu caroge teh bae naon bapak gededehem kita tadi gegeruan kadieu mamah malam Jumaah ayeuna teh singarti urang maehan Yahudi di mana atuh bapak Yahudi na kapan eta dina calana. Jam 10 geus meunang 70 eceh. Jam 12 salaki nyaring deui. Mamah-mamah nyaring. Naon bapak tuh jam 12 kudu nyaring sakieu tunuh teh. Bapak mah keukeuh ka Yahudi teh urang paehan deui. Jam 1 meunang 70, jam 2 70, jam 3 70, tepi ka subuh meunang 7000. Ari salat subuh kaberangan. Atuh kanyahoan ku hayam nu keur ngenog cek hayam teh betot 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 torojol teh entog cek entog teh raos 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 raos. Sok eceh dan nu saya mah bari maca solawat sabab moal aya urang lamun teu aya Kanjeng Nabi, moal aya alam dunia lamun teu aya Rasulullah. Ya Rabbi bil Mustafa balik sidana waghfir ibu teh ngusapan ilang kacape salaki ngan lamun salaki nyarekan gulung mamah atuh merencana bari maca shalawat eceh ganti disikeuheuleun salaki mah da alus pedal mah sok eceh teh pepene nu penting salaki bisa bangga punya istri yang solihah. Sok ibu senangkan dengan bahasa kata ibu nu manja dan mesra ayeuna supaya ilang kacape tadi beurang nitas digawena boh maculna boh ngojegna boh dagangna sok keplokan ku eceh bujurna wayahna macul deui macul deui wayahna dagang deui dagang deui wayahna ngojeg deui ngojeg deui wayahna kawajiban sapopoe pikeun bapa rumah tangga isuk-isuk macul pabeberang dagang tengah poe brrrr ngojeg. Duh gaya eceh sok ayeuna abdikeun diri ka Gusti eceh alus saatosna peringatan Maulid Nabi eceh sing akur jeung salaki-salaki sing akur jeung pamajikan da urang bisa sukses teh alatan ada satu dorongan boh pamajikan didorong ku lalaki salaki ayeuna didorong ku pamajikan itu berperan semuanya eceh ayeuna sing emut akang sing ayeuna ngarti akang moal bisa sukses usaha lamun eueuh nu atuh jadi pamaji bener kitu ceuk.
capek henteu jadi awewe? Sok jujur mempengaya salaki. Baca capek henteu jadi pamajikan? Capek. Ya Mang Yoyo abdi ka Gusti, subhanallah. Jadi awewe beurang peuting tadi beurang teh abdi teh tos naos di Cianjur, eca di Cibadak, di Kecamatan Cibeber, tuluy ka Bandung, di Bandung tuluy ka dieu. Di dieu teh abdi teh rek terbang ka Malaysia enjing duakeun ku eca. Abdi bade angkat ke Bandara Soekarno Hatta, bade ngabujeng ka Malaysia, kalasan di Malaya enjing, bade aya acara syukuran sunatan si Upin jeung si Ipin. Bu sadayana capek bapak. Gerak mantak abdi mah ka panitia utamina ye ka Pak Ayo ieu teh nu gaduh bumi teh Pak Ayo mah Pak Yoyo alhamdulillah meureun ieu teh Pak Yoyo terengrengan panitia subhanallah luar biasa abdi mah ka dieu tos husnudon ka Pak Yoyo ka panitia abdi datang ka dieu ikhlas akur jeung Ece jeung Akang abdi teu niat rek neangan duit da abdi teu leungit duit nya ngan pasti da Pak Ayo jeung Mang Yoyo panitia sarerea di dieu teh termasuk yeuh nu gaduh bumi yakin Pak Ayo teh jelema eling ngeceuk eling teu Pak Ayo sok jawab ce eling teu keun syukur ngan ceuk abdi mah nangtukeun eling jeung teu na Pak Ayo kumaha engke waktu mere gede jeung leutikna kitu mun mere gede berarti Pak Ayo teh eling mun mere leutik berarti henteu teu gede ceuk banyak teu eling sopan ke batur nyebut ke eling itu aja subhanallah eta mobilna nu payo sami subhanallah berarti payo teh jelma kaya aja sami abdi ge jelma aya aja tara ka mana-mana abdi mah kewe hayang duit maladang pidato kitu ge lamun ku payo dibere cenah teh dibere mah teu usum subhanallah ieu teh bumi na teh engal nya ceung nya mohon ari payo bojona sabarihiji bojiji. Oh, natur nuhun, payo luar biasa ece, tong kabita ku payo nya, da milik payo mah beda jeung milik urang ngecenya. Sok we nikmati ece manu aya, payo gaduhkeun mobil, kudu atoh, iraha-iraha urang bisi hayang nurutan, meuli sok ece boga duit mah ngecenya. Subhanallah, payo mah beunghar ece, nya kabita abdi ge pantes talamun payo papa piayang panggilannya, da gaduhkeun mobil ece. Tak itu ece, makana kahade, ya. Urang teh moal bisa sukses ece lamun teu aya ayeuna doa tinu jadi salaki. Salaki akur Akang moal bisa sukses usaha lamun teu aya projongan tinu jadi pamaji. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Doanya istri, tangisnya bidadari. Tepuk tangan buat ibu-ibu. Oh, cicing Akang atuh pipiluhun. Jagalah istri, kupingkeun Kang tong seuri mikir. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Marahnya istri, tangisnya bidadari. Taatnya istri, harumnya surgawi. Subhanallah. Apabila istri marah, hati bapak ikut susah. Anak-anak salah tingkah, rumah tangga gak berkah. Tapi bila istri senang, hati bapak ikut tenang. Anak pun gembira riang, meskipun utang segudang. Sok ibu, ibu ge kudu kitu oce kacaro ge. Yuk saling hargaan, jagalah suami, jangan kau sakiti. Ridonya suami, ridonya ilahi. Tepuk tangan buat bapak-bapak. Jagalah suami, kupingkan aja. Jagalah suami, jangan kau sakiti. Marahnya suami, murkanya ilahi. Mun salaki eker pusing, pamajikan ulah rungsing. Mening buka kutang jeng samping, asongkan bujur jeng pingping. Mun salaki hayang nyanung, wayahna kudu didukung. Teu bisa diemung-emung, danu ngora geus melenung. Subhanallah, ece. Kalau bahadinya masuk sini saling hargaan, ece. Ridho ibu dipangnyanungkeun ku salaki. Entah. Nek ece hiji ge nyakangnya, lihat yeuh Kang teh erek-erek lah. Mempaatkeun nu aya Kang.
Allah ibu tingali baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang selalu dirindukannya, yang selalu dicintanya umatnya, yang selalu basah bibirnya dengan bacaan sholat. Sok ibu bari mepene salaki bari ngeyong-ngeyong budak mau sholat. Allahumma sholli ala Muhammad sholli alaihi wasallim. Sabab urang ibu koyong cinta tambah ka Rasul, urang teu seueur mau sholawat. Perbanyak sholawat dengan hati khusyuk, indahkan nuansa dengan suara merdu. Allah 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 ala nuri Rasulillah. Cinta ka Rasul, pahami sejarah Rasulullah sallallahu alaihi. Kanjeng Nabi dilahirkeun anak di mana, Bu? Di Madinah. Bodoh si eta. Kanjeng Nabi dilahirkeun di mana? Di Mekah. Ari Mekah ayana di mana? Di Arab Saudi. Pinter. Urang dia masuk ngaraji, da abdi mah kamari ngaos di Cirebon. Bu, Kanjeng Nabi dilahirkeun di mana? Di Mekah. Ari Mekah di mana ayana? Di Pamungpeuk. Lahirna Mekah, di Mekah Al-Mukarramah, ayana di Arab Saudi. Subhanallah. Pahami sejarah kehidupan Nabi, akhlak ajarannya selalu diikuti sadayana. Allah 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 ala nuri Rasulullah. Sok ibu jadi ibadah sebat asmalo ala nuri Rasul la sakali dai. Allah Allah ala nuri Rasulillah. Jadi ibadah eceh bari ngelek budak, ngengklek budak teh mau sholat. Sejarah Rasul dibaca dai. Gusti urang kangjeng kalau kita lagu naon ada na itu tu para rubuh kaki dua ke kakaler ke sok kerana cak miluan cak sia sok bising nyeri huntu temilu mah mesti orang tak itu kanjeng Nabi ya cicing tong mawaci kopi wae mawaci kopi buk na berum ujung lain situ kerana tuh kata budak sahat tuh alus baik ketang jangguk di bereman daik ngaji daripada botak korupsi aja benar ayo lemak gaul bakbuk di bereman di konengan sekalian kema kusia jahen kerana gaul cara gitu nama bisa apa hari gaul tekan gaya anak kurang lewung gitu deh gaul. Sok aja gusti urang kanjeng Nabi Muhammad jenengna Arab kures sana geus pah urang ngareuneuh sorana eta rajeng ibu bari mepene budak maca eta ngeyong-ngeyong budak kosok tara rek cinta tambah kumaha ka kanjeng Nabi udah sah sejarah ngage tara dibaca ku aja. Sok ibu lebih cinta tambah cinta ka Rasul baca pahami sejarah baginda kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Udah memang ayeuna mah geus tara aya ibu geus jarang ngeyong-ngeyong budak ku eta teh ku lagu we sakitnya tuh di sini di dalam hatiku aya we nyeri hate eco ka dituna teh muriang meriang aku lek meriang. Sok aja itu tak budak teh ngeneo da ayeuna mah eca tatang abdi ge aya eca eta teh sok diajarkeun padahal mah eta sok rajin gerak di dapur sepatos eta inungna teh bari ngais tempe ngagoreng budak. Salah ngais budak ngagoreng tempe da eta we nu dibacana teh lalaguan anu teu pararuguh geuning bi satu-satu ayah tutup pintu dua-dua ibu buka baju tiga-tiga
jadi satu, satu dua tiga punya abe baru. Cek salakina teti tengah imah pikitiu. So kelahiran sejarah Nabi teh dilahirkan anak di mana ibu? Subhanallah, baginda Nabi Muhammad ketika dilahirkan oleh Siti Aminah penuh dengan cahaya. Dugikeun ka ayeuna istana di Persia ibu, 14 tihang istana hancur alatan teka tahan teka duga kunahan ketika Nabi Muhammad lahir dengan cahayanya. Subhanallah. Beda jeung abdi di diri tetangga ibu aya biijah rek ngalahirkeun. Nu tadina kercaan listrik kieu jadi pes teh aliran ucuk. Oh, eta mah lain minat dulu mati ilan nur, eta mah minat nur il dulu mah eta macam. Eta mah ari bidan ngan hiji-hiji na akang nu senior teh bari geus nini-nini geus kolot bidana teh. Aja eta pas ayeuna biijah rek ngajuru hulu orok geus nongtot kalah aliran atuh biijah teh salah ngarampak digireun aya salaki biijah eta bidan kalah ayeuna kalepasan ieu geuning cenah hulu orok jadi leutik gara-gara aliran. Aku salah kibi ijah ngegorowok bubidan geli ayah naon bapak iya malahin hulu orang bubidan hulu naon atuh hulu kobra. Subhanallah mata kade kecil ya tau utama namanya kaparawan neng ayah nama tong sok liar tipe ting neng ayah nama lobak orai nula liar tipe ting sekali bacok tesok mata jadi orai ayah nama nyakai parawan kudu eling. Ia jaman gesti guling, beki dia loba maling, maling na teh tengah peting. Usus naka kaum istri, hirup kudu hati-hati, sebab di jaman kiwari loba maling liang celi. Maria jalma akhir jaman, naon kan itu nak? Maria jalma akhir jaman, gas pokok ka pangeran, lamun hayang pemajikan, tinggal ngajing-jing di jalan. Dibawa ke panginepan sepeting ucing-ucingan kawin karek 5 bulan geus ngais orok huntuan. Subhanallah kade ibu tingali baginda Nabi mah matak jelas sejarahna mengatakan Siti Aminah insaur watos taka catur ningal maning ngempur di bumi na hancur babar taya orok tos kenging socak lir kenging serta harum sengit naguh. Dibandingkan jeung Presiden Soeharto tidak ada bandingannya, apalagi dibandingkan jeung Bapak RT di dieu. Aya Pak RT? Iya. Nu mana? Eta lain si eta mah juga rek adventure eta teh. Anu seragam jaketna kitu. Rek palapnya. Acal subhanallah. Saha eta ngaranna eta? Jeje. Hah? Jeje. Jeje. Goreng teuing ngaran teh. Jeje, jeje retean meureun jeung. Sok kecil. Boro-boro ayeuna jeung Nabi, Nabi nu sanesna. Sumpah teh bandingan apalagi dibandingkan jeung si Jeje, kecil. Oh, mohon maaf eta si Jeje kelahir ka dunia na seungit teh. Geus di sepitan can. Geus di simpatan can. Aya kokotoran teu ayaan. Bagus lah urang ngadongkeun husus jeung si Jeje. Sok lamun Kanjeung Nabi babar taya kokotoran yakin Jeje mah babar tinu kokoh. Sok mangga persiapkan kita masing-masing ngadong khusus jeung Jeje. Babar pinu. Sok kompak aja. Kuatir aing makasih Jeje. Geus kawin can. Can oh jomblo meureun. Sok aja babar pinu. Orok acan. Soca acan disipatan serta bau kahitutan. Jeje tak os. Jeje ganti ngaran teh lah butut-butut teuing. Eta sok inget abdi mace di tatanga di ditu. Apa abdi kalaupun bapak mah gaduh pasantren aya santri anu sok nginep hitungan modok tapi sok kerajaan di pasantren cicing ngaranna teh Jeje ceuk cicing jelek cicing sejarah ieu mah ceuk jadi kudu jadi peringatan ieu teh ceuk eta masih Jeje mah geraker di pasantren teh gering weh gering kudu wae teh cager-cager eta mah unggal poe datang eta pun bapak ka bumi
Kang cenah abdi teh kunaon atuh cenah cageur teh cageur batur mah geuning babaturan mah budugna geus cageur abdi mah cageur budug panas geus panas ocok nguriang geus eta mah si jajan mah unggal poe gering we cenah pilaku cenah nyakangnya abdi teh cenah salah mere ngaran cenah diinum da memang aya katerangan ayu hasina ismuhu anak hayang sae mah eceh bere ngaranna nu hade eta mah unggal poe atuh kang cenah cik pangneangankeun cenah dina kitab naon ari hartina jeje. Eta pun bapak teh cenah nyida weleh cenah ka abdi teh eueuh dina kitab naon-naon oge jeje teh eueuh hartian ngan eta bingung budak panasaran hayang apal naon hartina jeje. Hiji waktu abdi ini kata si ka Gramedia ka Asia Plaza ternyata di dinya aya toko buku eceh panasaran abdi meuli toko buku eta aya buku arti-arti nama anak ternyata je bener atuh aya di dinya mah hartina jeje teh luar biasa eceh sugan teh harti jeje teh naon ternyata jeje teh je na sendal je nu kadua na capit jadi jeje teh sendal punten bang jeje. Oh, eta teh kedang ngaran warisan ti kolotnya, Je. Allah subhanallah. Ngan alus mah eceh dina Al-Qur'an ngaran budak mah Asep Mutadin, Acep Muflihin kitu gaya. Acep jeje mah dawuh dina Al-Qur'an. Oh, subhanallah. Oh, kitu. Eta gigireunna nu diharan lum sarung saha eta? Lain keur muriang meureun eta teh, Nak. Saha eta? Ariel. Hah? Ariel. Ilham. Halus eta mah. Sok turutan je. Muga-muga jajah sing soleh. Sing menang pamajikan nu geulis. Sampai kalo itu budak saha tu mang jajah teh. Tak itu aja dah. Ayo nama kah dia aja tong merengaran budak tina bulan-bulan nu dipake ku bulan Masehi ya teteh. Ulah teteh. Sebenarnya mah budak teh ngaranan Febri pedah lahirna Februari, Apriliani pedah lahirna bulan April. Atuh da urang mah urang Islam, eceh nu alus Siti Aisyah, Siti Maisarah, Siti Maimunah, Siti Muemaneh mangga lah eceh. Sae ngaran budak teh cenah abdi mah hayang Irfan, ngaran budak teh alus. Eta mah nurutan tepakulan kana ngaran indung bapakna, da bapakna indungna Irni, bapakna Topan, anakna jadi Irfan. Kumaha lamun indungna Mumun, bapakna Diding, beureun anakna teh jadi Muning. Nurutan indung jeung bapa kabawa kana ngaran anak tatangga di abdi mah goreng patut, eceh, da ngaran bapakna teh Abas, indungna Kokong, atuh anakna teh jadi. So, berilah nama anak yang baik. Je, ada sing cager jeje. Subhanallah, ibu luar biasa. Itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi sungguh tiada bandingannya luar biasa. Yang kedua, ibu, orang umat Nabi Muhammad yang selalu dicinta oleh Nabi, yang selalu berjuang di jalan Allah membela agama Allah. Wah, kurang teh karena bela agama eceh naik ngaji ka dieu ieu teh parentahan ti Gusti ngaji bahasa kiratan haja-haja neangan aji aji pangaji aji teh harga berarti urang ka dieu keur neangan harga yakin bakal dibere penghargaan saha nu mere penghargaan lain Pak RT lain Pak Ayo lain Pak Yoyo lain Pak Kades lain Pak RW nu mere penghargaan keur eceh keur akang nu keur ngaji ayeuna langsung ku Allah dibere penghargaanana subhanallah. Sok ibu yang ketiga apa yang selalu dipika cinta ku Rasul umatnya yang selalu dirindukan yang selalu mencintai para ulama. Man akromal ulama pakot akromani wa man akromani pakot akromallah wa man akromallah nakolal jannah. Barang siapa orang yang telah mencintai ulama sami sareng mencintai Rasul. Barang siapa orang yang telah mencintai Rasul akur jeung cinta ka Allah jalmi nu cinta ka Allah dakhulal jannah akan masuk surga subhanallah. Cintai ulama ikhlaskan mengabdi mereka penerus perjuangan Nabi sama-sama Allah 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 ala nuri Rasulillah Allah Allah ala nuri Rasulillah. Sok ibu cintai para ulama geus
teu aya rasulna, cinta para kiai nu aya di dieu, matak abdi mah setuju keur urang dieu, sok kece keur kapayun rek muludan rek rajaban, tong selangonang abdi jauh ti Pangandaran ece di dieu ge seueur para kiai, seueur para ajengan, tong dimangpaatkeun mingguan wungkul, sok keur muludan oge ieu teh Bahrul Ulum para kiai di dieu teh ngonang ajengan tinu jauh mah resikona gede, paayo sodako saeutik era gede eueuh. Sok mun engke mangpaatkeun lah nu aya di dieu nu Bahrul Ulum para kiai para ajengan ngan bisi keukeuh kapaksa urang babakan mulia hayang meunang mubalig tinu jauh geus ulah saha-saha deui abdi we ti Pangandaran. Sanesna naon ieu mah supaya teu pegat silaturahmi sabab aya katerangan la yadkhulul jannata qati'un moal asup surga lamun jalmi megatkeun silaturahmi. Jadi lamun urang babakan mulia teu meunang deui abdi yakin nu panghelana doraka paayo. Na'udhu billahi min. Mudah-mudahan payo sing tambi berkah yuswana. Ya Robbal Alamin, sungguh Nabi Muhammad sangat mulia. Ya Allah, mata kering salawat nage. Komarun, komarun, komarun sidenan Nabi. Komarun wajamil, wajamil, wajamil sidenan Nabi. Wajamil. Sok ibu mata anjurkan anak didik adibu auladakum hubillah wa hubbi nabiyikum wa qiraatil Qur'an. Budak didik sina cinta ka Allah, minimal ku eceh pamatahan sing apalan sifat nu wajib di Allah. Meme apalan ayeuna ilmu matematika, sing apal heula ilmu tauhidna. Meme apalan ayeuna ilmu komputerna, sing apal heula ayeuna ibu ilmu sifat nu wajib di Allahna. Sok ku ibu ajarkeun, teu bisa ngajarkeun ibu asupkeun budak ka pendidikan aga aya di dieu madrasah diniah Bu. Di babakan mulia aya. Aya TK aya. Pasantren aya. Aya alhamdulillah. Aya murang kali ibu nu ayeuna nuju di pasantren. Aya. Aya murang kali eceuk nu ayeuna masih di SD. Tayang atuh sina balik da geus penting. Astagfirullahaladzim. Ayeuna ieu mah eceuk. Tong teuingon budak sina ngenong di SD sorangan. Astagfirullahaladzim. Eceuk anak berilah pendidikan. Kenapa baru dak zaman ayeuna eceuk geuningnya tuh tadi geus si itu nu keur ngabagikeun cikopi Bu di beureuman. Bahasa zaman ayeuna mah puuk teh geus lain turutaneun da bahasana teh zaman ayeuna mah budak teh anjing bebas ya kehead nya bahasana teh sok aya nu kitu bi. Da tak kitu contohan ku eceuk jurungkeun anak teh akang tong sebatas anak kumpul nu dijurungkeun ka masjid ka kiai sina ngaji akang ge sok ayeuna angkat ka masjid berjamaah bari tuturkeun anak sina ngaji tungkulan ku akang papatahan ku akang budak kemah nita ngaji inungna mah nonton. Tuh nangaraku kumasa bapana nya kitu deui kana ngaji henteu beuki mun disamper pangajian alesan nyeri sampean kecara kana hiburan jauh ge ku kurusukan komo lamun aya wayang jauh-jauh ge diteang masjid musola corengcang tiluan ge ujung tihang. Bener kang? Oh abdi mah yakin dah ece tingali bapak-bapak kopak jumlah na loba ece dur subuh bakal ayan berjamah di masjid sakieu moal moal tingnya payo so ngan abdi mah bungah tadi payo tece payo acana Bu Haji alhamdulillah di babakan mulia mah berjamah tidak disiplin kompak da kabuktian di mana dur waktu lohor beduk geus di masjid. Benar. Dur waktu asar kohkol geus ditajug. Benar. Jadi nu panggeulana ka surga teh beduk jeung. Subhanallah. Ibu sok para pamuda jang tong ayeuna keur pangajian muludan wungkul mending kene intisari realisasikeun akhlak urang prilaku urang ibadah urang yuk engke urang ramekeun masjid ku berjamaah sabab nu dibangun ku Allah ayeuna hakikatna nu dimulyakeun ku Allah eueuh deui bangunan masjid maka ku urang oge kudu dimulyakeun yuk mumpung urang hariruk sing darek angkat ka kamana ceuk jawab atuh ceuk kamana
mampang urang hir sing daek ka masjid boro-boro nu hirup da anu maot oge anger akhirna sok dibawa ka makam eucil aing ka masjid atuh nu maot mah mahnya rek digolerkeun di masjid. Astagfirullahaladzim. Aingan atuh di dieu mah masjid teh kosong wae da eta ditenunan layon sarieuna nu rek berjamaah mah cenah Bu Haji lain teu inget ieu ka masjid teh atuh da cenah aya ngamalaleueur usum hujan kantong kahalang ku hujan lamun inget ayeuna urang di masjid geus aya nu ngadaguan darajat jumlahna 7 likur mata teu saeutik tiap tas adan di masjid sok aya nu gegerowan geuning ngeceuk eling eling muslimin sok aya nu kitu di masjid aya cik eta teh ece lagu atawa selawat lagu jajan nu kitu mah nah si jajan mah nu kitu selawat. Sholawat ma Allahumma sholli ala Muhammad jajaya kata sholawat eling-eling umat ma etama lagu hariring eta tece ngan hariring ngajak el lain hariring ngajak te eling subhanallah ngan hese pengikutna ka masjid manyecenya eta we nu daratang te pemain inti oh, si abad etan uterluan gini ecek ngejalajar kan dia pemain inti ke masjid makhluk meti kukul anu berjalan tidak bergigi ompong tapi norolong huntu awah lemah ngeroyuh etete makhluk meti kecek sama ruk meren ari masjid markas aki-aki je asupan ku jeje gelo atu dah ecai malin mah hudangkeun sahur di masjid teh aki-aki nu geus awa huntuan atuh tepuguh ka pokpokanana waos kantun tilu paur tunggu waktos tabuh tilu ecek sahur oh kade mumpung urang hirup nyecenya kan ayeuna usum hujan bapak aya alatna pan dibeuli ku urang ti toko jeung ti pasarna lamun hujan kantunnya na payung osok akan jeung ecek lamun hujan di payung ka masjid osok ulah tuna we di luar payung ka macet langsung di papayung ka masjid waktu mahnya rek nyongcol di tengah masjid di papayung oh kade lamun leueur nyana itu lamun poek nyana batre sok mangpaatkeun eje panca indra urang sehat dibere ku Allah cager dipasihan ku Allah dunya rajeng isina dibikeun ku Allah eueuh deui jang modal ibadah ka Gusti Allah tong dipake sombong ka Gusti Allah sakalo mamang ngarek sombong ge da moal matak murangan kana padolna Allah ngan eje doraka leuhung basa lamun eje teh aya kabogana jang sombong keuneunana jiga paayo pan teu sombong oge imah alus mobil boga pamajikan geulis ari eje mobil teu boga rupa ge butut eje ah atuh hirup deui naon aku disombongkeun eje oh yeuh mah daek ngaji pedang we boga gamis weuteuh daek jeje ngaji pedang we boga motor bari meunang nganyuk eta teh cing je lah ngadorek sakeun je eta motor meunang nganyuk teh heeh sok geura je jeje can kawin boga motor meunang nganyuk waktu setor beuh can aya kalah ngadorek sakeun ka kolot menta ka kolot teu basa lamun kolot bogaeun dahar teu tibra sare teu tibra dahar teu mirasa waktu digas setoran eta motor teh nya kacuh setoran cenah sadakeun klaksona kiridit cenah agul ku hutang naon atuh hirup nu ku disombongkeun kembalikeun ka Allah inna lillahi wa inna ilaihi sing inget ye urang teh bakal maot mangke dikena mah loba nu maot ngadadak kecil nya mata teu apal masalah umur mah buka jeje teh heula buka abdi ti paneuri kecil teu apal buka abdi paneuri buka paayo ti payun kecil nya subhanallah seueur nu maot ngadadak ayeuna mah ceuk teu udur heula dunya na teu dicanak buktos Presiden Soeharto banda na di mana-mana geus maot ceuk aya nu dicanak dunya na teu aya aya sukan ge paayo maot mobil mah moal dicanak kecil aya di dia nu maot nyanak mobil aya ge nu maot katabrak mobil ayeuna Ustaz Jeffrey Al-Bukhari kirang kumaha nuju tenarna ilmu na subhanallah luar biasa dunya na nuju memejehna teu udur heula jeger kecelakaan maot intina tos aya katangtosan ti Gusti nu maha suci masalah umur tidak jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastadimun baheula geuning ibu aya tukang ngalagu artis anyar Bah Surip anu ngalagu naon
tak gendong. Tuh gini nyakun. Sudah aja TV mah. Tak gendong, aja. Subhanallah, dugikeun ka laguna di amuk rintun dina HP ku 1 juta jalmi leuwih, aja. Ternyata basurit maot ngadadak. Si koreng teh basurit capeun maotna teh alatan ngagaganong jelema sa Indonesia mah poe. Kintina tos aya katantosan teh Gusti, aja. Si Darso tukang ngalagu mapai-mapai jalan satapak maot. Eta teh udah si Darso mah wong kelang jelemana geus mapai-mapai jalan satapak ku abdi dicarek ngadonaek kana tanyakan burang-rang. Eta mana Darso rek nyusul ka Bogoh jauh cenah. Geuning teu barang bawa ka padieu cenah mah bawa bodas. Akhirna si Darso capeun antuk nanggoler dina amparan sajadah. Intina tos aya katangtosan ti Gusti nu Maha Suci. Yuk mangpaatkeun diri keur ibadah ka anjeunna supaya urang salamet dunia akhirat. Subhanallah eceu ngalangkungan peringatan Maulid Nabi ieu hapunten payo tos nirireuweuh ku sarerea. Ieu tempatna, lokasina, sadayana, tendana, buruanna yakin jadi nilai ibadah di payuneun Allah Subhanahu wa taala. Yuk urang mulyakeun bulan Rabiul Awal bukan hanya sekarang, tahun ke depan seterusnya, mudah-mudahan orang bisa menyambut kelahiran perjuangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing jadi saksi jaga yaumul kiamah. Urang kenging syafaatna, amin ya rabbal alamin. Naon sababna eceu? Hiji, cek tadi budak sok cina cintaeun ka Allah, dua cinta ka Rasul, tilu didik cina cinta Al-Qur'an, maca Al-Qur'an, budak papatahan maca Qur'an, da teu hese ieu ayeuna mah geus modern aya naon? Ikro, beda jeung urang baheulanya ceuk hararese ku inung teh dipapatahan Qur'an teh da baheula mah ngaheja. Beja barba baheula mah kitu nya. Beja barba sim JRC ya jabar ya bapa sia kitu. Ka PSU da PSU ali PSU sim jabar sa ke jabar ha kudu usaha ayeuna mah teu aya. Matak babari sok jang nyolehkeun budak ngan soleh budak eueuh deui kumaha solehna inung jeung bapana. Pokokna dari budak mah eceu kacang tuturusna eceu jeung bapa nu jadi inung jeung ayeuna bapana. Sok ibu tuturusna ayeuna sing alus insyaallah engke nu diturusanana budakna oge bakal alus nya ceu insyaallah. Teu karaos geuning payo tos 2 jamnya ceunya. Ohon tos jam setengah ya tos bade jam 11 tadi ngawitan setengah ngawitan setengah 10 ayeuna tos bade jam 12. Mudah-mudahan ieu panglosan ageung manfaat sinar barokahna. Naon akang atuh seserian menit atuh akang ieu teh lain macam abdi. Hapunten payo. Sanesna naon abdi teh eceu ieu teh tos cape kabina-bina. Duakeun mudah-mudahan akang ikhlas ka dieu, eceu ikhlas ka dieu. Mudah-mudahan kempel urang sing tamat kempel dugi ka surga Allah taala. Ya rabbal alamin. Lalung se hampura ka sarerea ieu eceu nu tinangtu eceu di dieu teh meureun diuk teh tadi ti jam 7 bahkan ti jam setengah 8 nya ceunya. Tangtu nanti aya nu boga kahayang ditahan-tahan, aya nu hayang hitut ditahan, aya nu hayang kiih ditahan, aya nu hayang ngising ditahan. Mudah-mudahan urang kasuk juara bertahan. Si busa dayakna, hapunten payo. Buah kaliki, meserna di parapatan. Mun ibu bapak ngaku cinta ka Nabi sing seueur maos Al-Qur'an. Aminan eceu. Tadi mun arek lain ayeuna buah kaliki meserna di parapatan. Mun ibu bapak ngaku cinta ka Nabi sing seueur maos shalawatan. Buah kaliki meserna di parapatan. Mun paayo ngaku cinta ka abdi sing daek ngaberkatan. Terima kasih atas dukungannya. Subhanallah kan, ngecena urang ikutu atuh ku berkat ngecete dalapar ngecenya. Ibu tos taruan ke acan ibu. Ari katuangan di dia di babakan mulia, ibu tuang nesok sampe atau beas? Sangunya, sangu lain beas, ece. Nyangan peda eta sangu nu didahar ku urang tadina asalna tina piring, ece, tina piring. Aduh, mual ngunah dahar tina beas. Banyak ada ece nyomotan remeh tina beas, ece, tina piring. Subhanallah, geus gila ngajijeng pasena da moal nyamuk ece tepikeun ka peuting oge. Anallah tina piring, osok ece tuang dina piring. Ulah, danu alus mah dahar mah dina korsi, ece. Dina sama, osok dahar dina piring. Ibu. Ternyata ece makanan pokok di babakan mulia geuning sami jeung di abdi di Pangandaran. Makanan pokona naon, Sang? Mu.
ari urang Madura mah beda ce. Makanan pokok urang Madura mah naon? Jagung. Ari japati? Manuk. Japati mah jeje, lain jagung. Wah, kan makan makanan butut jeje, memang salah. Japati jagung. Japati mah manuk, je. Mana ada jagung halal liber itu? Japati mah manuk. Subhanallah. Tuh ngece beda neng di urang mah makanan pokok teh naon ceuk sanu di Madura mah jagong urang Maluku geus beda deui makanan pokok urang Maluku mah naon sagu urang Madura mah jagong urang Maluku mah sagu ari urang mah naon jelema si jeje benar eta mah nama urang mah jelema gitu. Kongkolomo ari mah kitu naon bi sora eta mah lain hayam itu mah hayam teh eta mah sora ngan sorana sora naon sora abdi ngeceuk ka panu kongkorong teh ditata di abdi lain hayam teu sopan mu balik disebut hayam ah maknya aya hayam ditium ngeceuk Cik, baca itu sih benar ya teh. Jauh-jauh datang di Pangandaran datang ke dia kah disebut hayam. Ampun, bangga nyangat kendora karena kepayol. Subhanallah, adek cek, taya deyu ah, cek tanamkan di dawak terus ayina amal ibadah urang sadayana dengan modal ayina dasar kalimah thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Umat cek, tak etak, sok ayina taya hak wajib diibadahan hanya hiji Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammad utusan Allah, khotaman nabiin taya deyu wati anjena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena sekarang sudah banyak orang-orang yang membenarkan bahwa setelah Nabi Muhammad ada lagi nabi murtad eta teh ceuk termasuk di Garut aya nu ngaku nabi ngaranna si Sukiman. Sukiman untung si Jaje teh ngaku nabi dia. Doraka ka Jaje. Subhanallah aya deui nu ngaku nabi eca di ditu tuh di Cikalong Wetan di Bandung ngaranna nu ngaku nabi na teh si Cecep. Si Cecep ngaku nabi subhanallah eca da diikuti we ku jelema nu teu eling mah tauhid geus kurang kaimanana matak syahadatna teh asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Cecep Rasulullah dengareunah eceuk dan enak mah Nabi Isa alaihi salam Nabi Musa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Jeje cing ya selawat ka Kanjeng Nabi menyentuh hati eceuk. So, Allahumma sholli ala Muhammad. Raosen teu. Gentos ku Jeje. Allahumma sholli ala Jeje. Termasuk eta nu di Cikalong Wetan oce, da geus ngaku nabina ka si Cecep. Allahumma sholli ala Cecep. Geus muta dungkul nu kitu mah tetap tanamkan la ilaha Muhammadur Rasul. Sakitulah ibu nu kapihatur hapunten, sanestro yang panjang lebar waktu parantos teh nyekapan. Masih kena aya waktu ibu sakedik deui ngan abdi tos capek. Oge abdi bade gaduh bujengan deui enjing kedah aya deui jadwal, abdi kedah istirahat. Urang duakeun we ku sarerea, urang saing duakeun Ece jeung Akang jeung abdi. Mudah-mudahan dina waktu ayeuna kempel disaksi ku langit jeung bumi sing tamat kempel dugi ka sawargi. Amin ya rabbal alamin. Hapunten ibu, sok kana ku bahasa si kabayan, meuli kina kicik-kijing, meuli eunteum sisi pasar, mun ngaji nalila teuing ieu beuteung geus. Abdi mah teu ngajawab kitu, Pak Ayo. Si Jeje mah ngajawab Pak Ayo. Abdi jeje nu laparna. Je, hampura disebut wae nya je. Hay mah kabeut, Jeje teh ku goreng patutna. Ampun teh, je, ampun teh. Teu da eceul kakarek abdi mah kita tadi ningali Jeje teh eceul abdi mah asa kagugah rasa mirip jeung aki abdi nu geus. Ampun subhanallah, oh Jeje, sok sing jadi budak nu berbakti ka Gusti, utami tiasa takwa ka ibu ramanya, Jeje, sok didoakeun Jeje, mudah-mudahan sing panghideui taun hareup, Jeje. Kan bae Jeje mau ti pageun ogerek didoakeun Jeje sing geus luhut imah, Jeje. Ibu sadayana hapunten, kirang langkungna payo utamina sakula wargi di dieu pengorbanan anjeunna mudah-mudahan sing enggal digentosan ku Allah berlipat ganda. Oke, pengorbanan ibu bapa
yakin aja peringatan ayeuna ayeuna berkorban harta, ayeuna berkorban tanagi, ayeuna berkorban kemutan, ayeuna berkorban ayeuna segala rupi kesempatan. Mudah-mudahan ku Allah sing dijantenkeun hiji amal ibadah di payun Allah, ibu sing janten jalmi anu selamat dunia akhirat, amin ya robbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Cipojeul jalan ceurik meuli kupat di abonan, peupeujeul pami marulih ulang kupat ka awanan. Doa mangga engke lah ku kasepuhan ti pengker, panginten ti abdi mah doa cekap urang kutuk ku doa ki parak majelis sasarengan sadayana. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya Rabbi bil mustafa balig maqasidana waqbil lana ma ya wasi'al karami huwal habibul turja syafa'atuhu likulli awli awali mutagini sekayana. Ya Rabbi bil mustafa balig maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi'al karami. Terakhir ibu urang yakinkeun ka Gusti Allah sanajan ibu teu gaduh artos bapa teu gaduh dunia, mudah-mudahan da Allah nu gaduh Mekah, Allah nu gaduh Madinah, mudah-mudahan urang ku ayana peringatan Nabi ieu, urang nembongkeun cinta ka Kanjeng Nabi sing dinasibkeun ku Allah tiasa ziarah ka makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nu aya di Madinah, amin ya robbal alamin. Shalatullah salam ala taha rasulillah. Aminan ku sadayana, iya sadaya jamaah doa namu gijabah sing sarering angkat jarah ka Mekah sareng Madinah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ieu pa ayo tos hajian teu acan? Teu acan? Tos daftar teu acan? Teu acan. Sok ibu bapa geura daftar. Ayeuna daftar ka Yayasan Haji mah kedah ku artos. Ibu teu gaduh artosna, daftar langsung nu gratis ka Gusti Allah. Amparkeun sajadah ku ibu, teras netepan, sabadana tepan, nyuuh dina sajadah, baseuhan sajadah. Ku cai soca ibu bari ngadua, Allahumma balig bi makatal mukarramah wa ila Madinatil Munawwarah. Gusti dugikeun ongkos abdi sina dugi ka Mekah. Eceuk teu gaduh artos, Allah bakal masihan wayar zuku min haitsu la yahtasib. Ngan lamun eceuk geus loba duit, dunia geus cukup, umroh henteu, haji henteu, naudzubillah mata yahudian wa iman nasronian. Pilih-pilih mau trek Yahudi rek Nasrani, naudzubillah. Ibu gaduh artos nisob umroh, wajib umrohna, nisob haji kan tenang. Ibu wajib hajina. Mangapa ayo pilih tos nisob? Yakin tos nisob ka bumi tos ka galuh ageung tos ka damel mobil tos ayeuna aya bapak nu tos nisab yeuh urang geura daftarkeun ka Yayasan Haji ka Gusti Allah nu gratisna. Sok daftar eceuk bilik bade umrohna wungkul, mangga da abdi mah cekap umrohna, wajib umrohna, sok eceuk mangga umroh oge sami ngalaksanakeun tina sebagian kewajiban haji. Niatna ibu tawaf sa'i tahalulna cuman taya wukuf wungkul. Insyaallah abdi oge piduana dina sasi Januari bade angkat kaping 25. Mangga payo bu ayo bilih bade ngiring sareng abdi insyaallah angkat kaping 25. Ongkosna nyerah mung 27 juta, hotelna di Bintang 5 di Jam-Jam Tower, di Madinahna di Golden Ansor 27 juta. Terus berikut paspor sareng sagala rupi buntel kadut,
bahkan ayeuna tiasa ziarah Cititur heula ka Turki dua dinten dua wengi jumlah perjalanan sareng ibadah umroh Mekah Madinah Turki sareng perjalanan 14 hari dengan pangaos 27 juta. Insyaallah nu Maret oge aya, nu Februari aya, bahkan abdi kamari November terakhir angkat ayeuna oge jemaah aya 50 jalmi jemaah abdi anu nuju di Mekah. Doakeun kusadayana mudah-mudahan sisa rehat biasa uih deui ka dieu. Ibu ngiringa doakeun yakin bakal kabarokahan ti Allah. Insyaallah ibu bakal dinasibkeun ku Allah. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatun bisalamil mubini linuqtati ta'i.